Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng abdi rerengan Putra Manglayang. Di dieu abdi bade nostalgia festival acara ti Bogor. Serta acara kanu inti Cekla pemandangan Kampung Manglayang. Tah pamiarsa, simkuring sareng barudak Pumala ayeuna bade ngabahas anu intina. Tah dak kumaha dak carita di ditu teh? Enakeun teu? Wah, rame teu? Rame, rame. Oh, rame. Kumaha tah? Edan eta keur jamanan eta teh keur wah keur sagede saha nya mun ayeuna mah meureun budak. Keur budak ya. Terus Tah, ayeuna. Umuran baraha eta teh? Hah? Umuran baraha? Umuran aya meureun 10 tahun, 12 tahun tah. Keur momojeuna. Keur momojeuna atuh dinya mah. Keur mawa kuda eta teh nya. Panas eta teh. Ah, pokona mah. Da rame pokona mah. Di perjalanan kumaha eta teh? Kumaha perjalanan? Ah, da ieu mah pasti sare wae nya, bener teu? Sare turun nu kitu. Beureum, mabok. Mabok utang. Udah abi mah jadi nayaga. Kuari jeung ngenangan ge henteu. Ah, ngekiwin kabel we hungkul. Pasti nu beus wah kacaritaanna rame tamanya. Ti mimiti datang bus jiga nu ka mana ditempuh teh. Lempang ka harandam. Eta teh jam 12 peuting eta teh leumpang ka handap aya nu dianterkeun lah mana rame. Naik truk. Aya. Kalau mau kanu truk mah pasti kan nu nayaga cing ye. Nayaga. Nayaga. Kumaha? Di truk kumaha Naik ye? truk. Kumaha di ditu? Pokona mah heurin lah. Pas sedek-sedek serang barang. Bisa bawa teu? Itu tiasa. Nangtung, nangtung, nangtung. Nangtung. Nangtung ngungkul. Pasti bisa. Tapi komo mun lamun dina beus, dina beus mah Nggak ada. Ye we ye jika dua ieu nya bener enak ketawa. Sare. Anu kieu mah turu we. Ya kopieun ngahulang. Sare we langsung. Sama jauh. Tadi nu beus teh kan eta teh pasti aya kajadian naon-naon. Apakah ada misalkan pan game-pan game sok aya teu? Teu aya. Aya. Oh, karaokean, karaokean. Teh keur jamanan saha nya? Wah, Bapak Nia tah. Eta teh. Keur usum. Terus naon deui nya da di eta teh aya kajadian ban pitu. Aduh segala we Terus pokona mah. pas ieu naon. Pas. Anu pas festival mah ye. Pas sepi berarti eta mah. Sepi. Sepi tah, sepi dinya. Dalahar heula. Dibere sarapan. Dibere sarapan. Sarapanna kumaha tah? Bala-bala tinggi. Jeung Biasa bala-bala we, we, saya bala-bala. Eta mah keur usuman anu jet ieu naon? Naon? Lejet teh geuning. Lejet jeung Uming teh. Lejet. Oh, ayeuna mah geus eueuh tuh Geus nya. eueuh. Ayeuna mah geus kos-kosin, kubruk koli wah. Segala. Kayalan itu tuh. Kayalan eta mah. Ah, bejan hancur aduh kayalan mah. Tuh, pas di Bogor mah pokokna mah rame we. Sono. Ada tempat pulih pisan nya. Nya. Ya kumaha ye cantik. Di Bogor naonan wae. Sorry. Papanggih unggul jeung orang Papua. Arek panggih jeung orang Papua asli. Jeung dipoto geuningan. Bener tah, bener pisan eta. Orang Sulawesi ge aya nih kan. Yo, barang teh langsung geuning. Tah, urang boga dulur di Papua. Sanajan beda suku jeung budaya ge eta tetep dulur urang. Wah, bener. Lain sia teh cerdas. Cerdas ya. Cerdas di saha jam? Bencung. Nah, geus kitu teh lah. Wah, kota rame nya. Tadinya teh harus teh magelaran. Wah, aing hadiekeun jang emak jang masak. Jadi pasihkeun bari jeung hese di duduk. Iya ya cuplikan anu ti Bogor, mangga weh tonton tapi sampai akhir. Tah pamiarsa, tadi teh cuplikan-cuplikan anu ti Bogor, tah anu tadi anu selfie-selfie kieu eta teh pun ibu Abi, ieu barudak sadayana. Tah teh siapa pun ibu teh? Om Ibu Ibu Ii. Si ibu, ibu kita semua. Itu teh. Kita sim kuring teh di nu Pura Maung Layang ieu teh ngawakili nya barudak, barudak ngawakili Bandung Barat Kabupaten Bandung Barat. Di perwakilan. Terus saterasna eta teh kan wah, teu jarorogen nya, bener teu? Meriah. Heeh. Naon wae nu dibawa teh eta teh? Wah, Liong. Liong. Naga. Kuda lumping. Naga. Naga. Mana deui? Naon deui? Mana mah? Seueur we lah. Seueur nya. Tepikeun ka aya nu ngudag budak-budak leutik. Oh, tah. Karunya eta liong ngudag budak leutik. Aduh, ieu mah kakuat serem nya. Nya. Tambah munding barang tambah kakuat sabaraha balikan eta munding. Gonta-ganti we saha. Bolak balik. Teu main cai sadus. Oh, eta. Kumaha panas di ditu. Aduh. Aduh. 2 liter. Katepar gini. Karunya we tambah ba Isep nya. Wah, si ayah saha deui. Jang Ded aya. Aya aya. Bang Sandi. Araya pokoknya mah keur di Bogor mah. Oh, di Tahu. Panas pokoknya mah aduh. Waduh. Kabulelek sih. Landung. Malalendung. Sare Garu runtul gitu. Eta eta sare oge nya. Oh. Harudang. Harudang. Panas. Di gedung. Heeh. Mah ieu ieu jalu. Ieu mah ieu. Nah, di dinya teh kan pas lah langsung penampilan. Wah, di dinya teh aya nu nyaksian, bener tuh, nyaksian, bener. Di mana wae eta teh, di mana wae. Itu wali kota. Wali kota Bogor. Wah, aya. wali kota aya. Di mana di? Kementerian. Kementerian. Kementerian Kota Bogor. Ujung eta aya nu lalajo oge di luar negeri teh geuning. Yo. Bule-bule teh. Kamari cuci mata sih aya kapanggih. Kapanggih eta mah kapanggih pasti. Segala aya di ditu mah. Aya anu menang orang Bogor ieu. Alit keneh. Jauh gitu jauh. Kita mah da keur umuran 16. Leutik keneh. Alit keneh. Kan paham percintaan. Jadi Duh. Percintaan bae. Hancur. Hancur. Geus kitu teh kumaha deui? Wah, da rame pisan. Rame. Kesan-kesan pokoknya. Bogor meludak bos. Pokoknya mah kita acara lagi ke Bogor. Amin. Da ieu teh rek acara ka Bali tapi teu jadi wae. Jadi nama Karanca Buaya. Jadi nama Karanca Buaya gitu. Tah, eta trompet jang naon tah? Oh, ayeuna teh kieu. Oh, kemuka keur nyararatai. Apa teh ciri khas Pumala? Lagu nate ieu Cahya Sumirat. Asli eta teh asli. Asli. Oh, tiup tong ieu teh. Tiup atuh. Ieu teh tiis di dieu yeuh. Wah, herang panon deui nya. Ah, tuh. Niis ade da sakedeung. Nya atuh. Biar nyaman. Alah, alah geunaheun ke aduh aduh. Alah, aduh aduh. Tah, Ku Cahya Sumirat. Siap atuh, siap. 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 Alhamdulillah pemirsa, tos di ujung acara. Mungkin ti sim kuring sareng rerengan sakitu wae. Tong hilap oge like, comment, and subscribe. Putra Manglayang. Bye.